Yang kenaon? Iya tuh pernah ya Sulu di Sulu HD tele. Kurang teh butuh suluh kebeneran. Dia dijual yang sejuta itu. Mahal-mahal tuh ya suluh 1 juta. Ini kayak kahana di Jati. Jadi kalau ada kalau 5 juta, kayaknya dijual 1 juta gitu. Nah, hanya asa mahal kieu. Hilian atuh geus suluh nu urang teh boga usuk gitu teh. Tadi tumpang we ngan urang butuh suluh nu ieu. Nah, makanya kau kan tuh lah. Kelanya uang nyokot heula. Aya ge boga suluh ieu, bae tuker ku ieu. Wah, kumaha nya sok bae lah sabaraha tumbangna. Tah itu kudu boga 200. Baik lah, baik. Itu 200. Jadi urang eta suluh ka urang, ieu jika ditu gitu bae. Ya siap lah, bener lah. Nya kitu teh nya, sing ridho we nya. Siap. Ah, boga suluh euy. Yuk ah. Nah, itu yang duit lah, kita mau kepalin lah.